Barat ngadeklarasikan tolak politik duit tur politisasi sara di Pilgub Jawa Barat. Eta deklarasi teh diluhan ku saban pasangan calon gubernur tur calon wakil gubernur Jawa Barat katut tim pemenanganana. Upama perak-perakan kampanye ngarempak aturan kawas politik duit jeung sara, Bawaslu bakal tindak kalawan tandas. Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu bebarengan jeung pasangan calon gubernur jeung calon wakil gubernur Jawa Barat ngadeklarasikeun tolak politik duit turta sara dina prakurakan Pilkada Kalawan Waltra tahun 2018 di Jalan Gatot Subroto, Kota Bandung. Eta deklarasi dileuhan ku wakil KPU Jawa Barat, Ketua DPRD Jawa Barat, Pangdam 3 Siliwangi, turta Kapolda Jawa Barat. Bawaslu oge ngirut sawatara pemilih pemula, organisasi masyarakat sarta aktivis di naeta kagiatan. Sakumna bakal pasangan calon jeng tamu undangan, Bawaslu umajak sangkan pilkada dipaju kalawan aman tur damai, sarta nolak politik duit sarta politisasi suku agama katut ras atau sara. Ketua Bawaslu Jawa Barat Harminus Koto ngeceskin, eta deklarasi teh dilakonan sangkan mucunghukeun pemilu anu demokratis sarta bermartabat. Upama katohian aya oknum anu nyorang politik duit atau politisasi kasakumna oknum pasangan calon, Bawaslu bakal nindak kalawan tandes, luyukan aturan samalah tepika didiskualifikasi. Politik uang dan politisasi suku agama neras. Dari seluruh pasangan calon, baik pasangan calonnya sendiri maupun tim kampanyenya, kemudian bersama OPD daerah, ya ini tadi sama-sama kita sudah bacakan deklarasi tersebut untuk mencegah pemilihan kepala daerah di Jawa Barat ini tidak terjadi politik uang dan politisasi suku, agama, dan ras. Eta deklarasi anti politik duit serta sarate dipapag kalon hade kusaban pasangan cagub jeng cawagub serta tim pemenanganana kucara napel kencap 5 jari dina layon bodas. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.